tulungan abdi. La ilaha illallah. Pocong. Sok. Pesan Kamas Jaki. Tulungan abdi Kang. Yalah pocong sia. Ya. Maneh jeung kuring teh geus lain-lainna deui geus beda alam. Alam beda dunia. Ari maneh naon ka dieu ngaganggu bangsa kami? Bangsa kami ge teu ngaganggu ka bangsa maneh. Ya ulah ganggu. Abdi mah teu ngaganggu, abdi mah bade nyungkeun tulung. Iya, mata tulung. Oh, kumaneh datang ka dieu we tingali babaturan aing. Pingsan. Pingsan. Heo. Lalinur we. Pingsan masih teh ulah disada bebel atuh. Ngabutan mah heling. Lain lah cara TikTok pasang tulungan abdi Kang. misteri Jip. Ke heula. Maksudna ieu teh tulungan naon? Penasaran dina mau. Geus atuh saya teh tong mewel wae kita ngomong kayaknya maneh teh kunaon? Sugan teh bohong aya siksa kubur teh. Ayahnya bener nyata gini. Sugan teh bohong aya alam kubur teh. Iya, Gusti. Pete nyawe karasana mayuna. Geura tobat secara mah. Batu padi. Haji Setiap pisan aduh nah newo pisan. Haji pocong. Sugan teh bohong aya siksa kubur teh pergi ayeuna karasana nyeri. Iya. Ayeuna. Nyeri. Nyeri. Aduh humbal di dunia. Bener ceuk paribasa ari kaduhung matarati heula sok paneuri datangna. Bener. Rumasa salila hirup teh tara salat. Tara ramal. Rumasa salila hirup teh tara zakat. Tara abdas-abdas acan. Rumasa salila hirup teh tara silaturahim, tara infak, tara nanggap wayang. Aduh si Aji. Terhajat lembur kok. Kining ayeuna karasana mah. Iya. Kumaha karasana di alam kubur? Panas. Panas seurir. Hareudang. Udah. Hareudang. Panas. Selalu panas di Karawang. Benar. Dari di Karawang mah hareudang. Ya, Cuman kata mah abdi dikuburkeun teh di Karawang ya teh. Dobel hareudangna. Si dieu teh. Udah sia mah kitu atuh. Ye dengekeun. Lamun maneh minta tulung ka di dieu moal bisa. Wah. Sabab naon? Dina agama oge jelas tetela yen di mana manusia pae pegak kabeh amal-amalanana kecuali tilu perkara. Naon itu teh? Anu kahiji nyaeta ilmu nu manfaat. Dua. Nu kadua sedekah jariyah. Anu katiluna anak soleh anu ngadungakeun ka indung bapana. Iya, bener. Jadi turunan anjeun teh kudu soleh sangkan bisa ngadungakeun ka anjeun dina mangsana balik model kieu. Gitu. Abdi mah maotna bujangan kene. Hai kitu mah teuing atuh. Heeh. Ya gugu. Tapi rumasa salila hirup teh tara salat. Rumasa salila hirup teh jadi tukang bobok. Tukang rampok. Tukang merosotkeun androk. Paingan atuh sia teh. Heeh
balik itu mah pantes asup neraka. Dengan bau tarasiwa itu. Pantes mana masuk ngomongkeun batur ongko. Ya. Latihan ngomongkeun batur mah jalan we teh. Bibirna dikeureut ku malaikat. Sumuhun tulungan abdi teu bisa nulungan. Teu bisa. Kudu kumaha abdi? Sawat teh sugan minta tulung ka saha? Ya. Bade nyungkeun tulung ka Bos Iwan Mel aya. Aya. Nah, tuh. Bade nyungkeun tulung ka Abah Haji Rosan. Ya Pak Haji Rosan. Nyungkeun tulung ka Bapak Satul. Ya. Ka Bapak Haji Iman. Ya. Sumuhun. Mudah-mudahan tiasa nulungan abdi. Ya moal bisa atuh. Wah. Geus lain-lain adik. Harusnya maneh balik nih ka itu. Sete. Usir. Ngariweukeun alam uing sia teh. Aya kapanasaran naon? Geus itu balik. Mulang itu. Ceuteu ajan abdi wangsul. Naon? Hoyong dihadiahan. Moal Fatihah. Oh, ke dikirim ku kuring jeung dulur-dulur kuring dihadiahan ku Al-Fatihah. Alim Al-Fatihah. Or. Nah, mung Al-Fatihah sering teuing Al-Fatihah mah. Bosen tawasul. Kukulhu atuh alim kulhu. Nah, ponok teuing. Kidung. Ku Yasin atuh alim Yasin. Nah, panjang teuing. Panjang teuing. Yang kunaon atuh? Ku lagu ikan dalam kolam cekap. Tahu pami eta mah dipikir-pikir heula ku abdi. Bisa dibicarakan. Bisa. Bang Nyawer mah. Heuh atuh itu maneh. Ka mana? Balik. Hadiah. Hadiah teh ajang kunaon? Abdi mah wios hadiahna upami motor Enme, kamu upami mobil Grand Max, upami obat Parame. Cekap. Lamun HP iPhone 14 Pro Max. Ya, benar. Nah, abdi mah kabita ku tungtungna aya make unggul. Ya sia geus itu. Iya. Abdi mah wina hoyong dipiring. Kunaon? Ku lagu ikan dalam kolam. Sok kayaknya. Coba. Mangga. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Geus wabait lagu teu mantong-mantong sia teh. Apa yang balik? Kalakah joget sumuhun. Abdi mah ieu. Ngupingkeun sinen teh lain hayang balik. Hayang naon kalakah hayang joget we nu aya. Atuh sia teh nyawer. Bade nyawer teh ieu aya tali pocong dina cangkeng. Transfer. Sia ka itu. Hayang dipiri ku lagu anu rada geueuman. Sok naon? Lagu naonnya? Sok naon? Indonesia Raya. Ulah Indonesia Raya jurig itu sia teh. Nama Rada geueuman mah 17 Agustus. Cok.
anu rada muringkak. Rada muringkak naon artinya? Domba kuring, coba domba kuring. Kayaknya mah nuhun. Mudah-mudahan dia semuringkak ieu. Miara domba teh dua, domba bikang dua nana, ayeuna geus ngalobaan, lobaan aranakan, kadulur anu di lembur, kabahan anu di desa, ulah kaget, ulah heran, ulah nanyakeun jalurna, bisi jadi masalah, bisi jadi fitnah, ulah turut campur sabab kota domba kuring. Dengekeun pocong gelo sia teh. Dua lagu parantos kapihatu. Iya. Disangakeun kanggo pocong. Iya. Ari sia iraha mantogna. Aduh. Kalau kakitu sia teh aduh. Pameng abdi teh di alam akhirat mah teu aya nu kieu. Teramai. Aduh anjing. Ai uyos munut lagu deui. Ayo menurut lagu. Ieu dengekeun. Jadi dunya geus. Maneh we nyanyi atuh kayaknya. Ih, kau. Sumuhun abdi teh sok tara nincakan surupan. Sumbang. Cuma akhirnya naon maneh mah sobe kayaknya. Di malumna pocong kurang dia oge sok kayaknya. Ya. Sumuhun. Urut alok. Mapai jalan satapak tina barang atuh anjing sia teh. Mapai jalan satapak ngajugjug kahiji lemur cek rasa capeknya sabab aya nu dideang. Genah. Hujan angin dordar gelap henteu aya kerengiuhan sanajan awakan